qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Bapak Ibu, para pemuda-pemudi, juga yang saya hormati semua yang hadir pada kesempatan kali ini, baik dari aparat pemerintahan, majelis ulama, juga 2 DKM, Al-Hidayah dan Al-Musyawarah. Ada satu yang harus kita pahami dalam kehidupan kita. Kita tidak tahu, Bu, ya Pak, sampai kapan bahwa kita akan diberikan usia oleh Allah dan kita akan semangat terus untuk mencari ilmu. Pada hari kemarin ada sebuah berita yang cukup saya berbangga gitu kan, karena masuk ke dalam media bahwa pengajian kemarin ada cukup viral. 80% pengajian di mana-mana didominasi oleh ibu-ibu. 80%. Dan 20%-nya adalah laki-laki. Dan ini terlihat dari sini. Laki-laki tidak terlalu banyak, cuman dia mempagari saja. Tapi wios Bu, da lalaki mah teu kudu loba, hiji ge lalaki mah cukup. Nya, naon sababna? Loba awewe ge ari teu aya lalakian moal namahan. Tapi lalaki mah hiji bakal bisa namahan. Sakitu we. Nyadakan rumah tangga mah gitu. Yang dibutuhkan itu kan ada dua-duanya. Di sini bapak-bapaknya mereka duduk di pinggir menjaga ibu-ibu yang 80% ini. Ya, dan tidak terlalu banyak pun, tidak butuh banyak laki-laki itu. Tetapi mereka hadir untuk menjaga diri kita. Kemudian yang kedua, saya prolog aja dulu ya, supaya nanti ibu bapak pulang dari sini hati kita betul-betul bahagia dan kita sehat. Ya, dah sehat mah lain ku ubar. Ubar mah ikhtiar, model divaksin. Da vaksin mah lain manyangkeun umur. Divaksin mah ikhtiar we, sugane boga pahala sakitu we. Buktina kamari aya nu tos divaksin maot ngarora keneh. Karena apa? Karena tidak ada kaitan dengan itu. Kita ini ikhtiar. Ibu jos disuntik eta makeun we sugane dapat pahala. Ustad bakal pipanjangan umur duka. Kita tidak tahu. Malahan ada orang yang dia tidak pernah atau tidak berobat tapi ternyata bisa disembuhkan. Ada orang yang dia itu Pak berobat kemana-mana dengan obat yang sangat mahal tapi anger we gering teu cager-cager. Begitu dia minum obat dari warungan 1.500 jojerek. Kenapa? Karena itu rahasia Allah. Makanya bapak-bapak ibu-ibu pahami dulu satu ini ya. Ada 4 poin yang akan menguatkan stamina jiwa kita. Pertama, kalau ada yang ngomongin kita di belakang, jangan digubris. Berarti kita sedang berada di depan. Begitu aja. Sok sakali deui. Lamun aya nu ngomongkeun urang ti tukang keun bae antep, berarti urang teh keur dihareup. Nya, kan nya begitu. Pan ngomongkeun urang di tukang, berarti urang keur dihareup. Sakitu we. Cenah itu ngomongkeun wae, kan bae antep. Nah, dangke ge capek, berarti urang teh keur aya di hareup ieu teh. Nya, lamun ngomongkeun urang ti hareup, berarti urang di mana? Tinggal gitu we. Masih ngomongkeun wae di tukang hadar, berarti urang keur dihareup. Artinya, orang yang ngomongin kita dari depan atau dari belakang, itu artinya kita sedang berada di depan. Orang berada di depan itu berarti kan dia itu apa? Dia orang juara. Ya, orang yang di depan itu juara. Maka kalau balap lompat malah ya juara nu terakhir. Tapi begitu dia sampai pertama, itulah dia juaranya. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, ibu, bapak, kalau ada yang merendahkan kita, berarti kita itu sedang tinggi.
gini ngayanya jalmi nu ngahina urang teh siga nu dihandap bae, urang teh keur di luhur. Kenapa dia merendahkan kita? Berarti urang di luhur sakitu we atuh. Turun sia, eta teh artina di luhur urang teh. Ya, biarkan orang Pak merendahkan kita, enggak perlu khawatir Bu. Ah seunanya ni karunya eta si Neng kawin salakina meni sangsarakeun bae. Naon sababna buat teuing eta teh doa keur budak-budakna engke. Kenapa? Karena kita tidak perlu khawatir. Itu bapak ibu direndahkan orang enggak apa-apa. Kenapa? Kita sedang apa? Sedang berada di luhur. Mata kalau aya budak dihanap ku urang dicarek titah ka luhur. Ade tong naik bisi lagu ulahkeun we da naik lagi. Geura ieu mah budak can naik dititah ulah. Ade teh kenging naik galeup kaser bisi labuh pan can naik lagi. Antep engke geus naik ka karabejaan labuh. Ieu mah budak dihanap kene di bejaan teh kenging naik bisi labuh. Moal bu moal labuh moal. Ya. Dan can naik lagi. Nah begitu ya. Kan saya pernah menerangkan ada orang yang dia mau naik ke pesawat. Dia enggak mau. Kenapa? Usah dah nasieun ragrag moal. Cing percaya ibu, nah apa di mana usah mau ragrag pancan naik. Kayak lamun geus hibar di luhur, tak urang mikiran ragrag. Ieu mah dihandap kene keur dieu langsung nasieun ragrag. Tah ieu teh kadang gangguan jiwa itu dari sesuatu yang kita tidak masuk akal. Ya. Urang cobi geranya tuang anu hinya asina kolesterol encan sok dahar we heula. Engke kolesterol mah nuturkeun di tukang. Daripada ayeuna dituang encan kolesterol geus aya gerak. Nah, kan seperti itu. Jadi ada orang yang ngomongin kita dari belakang enggak apa-apa. Ada orang yang rendahin kita enggak apa-apa. Dan yang ketiga, kalau ada orang yang iri kepada kita enggak apa-apa, Bu. Berarti kita maju. Dan moal aya Bu anu iri, anu hasud kanu teu maju moal. Kenapa diiri? Kenapa dia hasud ke kita? Kita lagi maju. Oh, cina gitu. Kenapa dia hasud? Karena kita sedang berada apa? Kita sedang berada di puncak. Makanya ketika banyak orang yang hasud, itu berarti ibu bapak maju. Saya didoakan oleh guru saya langsung. Ketika di pesantren, yang kabehanana santri, ku ana didoakan. Cing loba nu hasud. Dulu saya tidak tahu kenapa doanya begitu guru saya. Kakara ayeuna Bu karasa. Ternyata kalau banyak yang hasud berarti maju. Begitu. Jadi lamun ka urang eueuh nu hasudah acan, nu hasudah acan berarti urang teh teu maju ieu teh. Ya urang teh eueuh nu ngomongkeun bisa hiji acan. Nah, eta teh kudu hariwang ieu teh nya. Begitu kita ada yang ngomongin, begitu ada yang merendahkan, begitu ada yang hasud, ada yang iri, berarti kita maju. Dan yang ketiga, yang keempat, apabila ada yang ngomongin keburukan kita, sedangkan kita tidak mengganggu keluarga dia, maka Anda itu sedang hidup indah. Anu ngomongin urang goreng urangnya, bari urang teh ngaganggu keluarga da Pak. Wios ibu teh keur endah hirup teh, sabab naon dosa urang pararina ka ditu. Lalawora dah hese sok minahkeun dosanya. Antep we lamun urang diomongkeun goreng ku batur parinah dosa urang. Kan baik mata ke neangan lamun poe ieu boga dosa neangan ngomongkeun urang ngarapinah dae saya dihampura manya. Kenapa? Karena begitulah Bu, Allah sudah ngatur kita. Mata kemarin saya menerangkan melebur dosa itu ternyata bukan dengan amal yang berat, amal-amal yang ringan dari Nabi. Eta we opat kuncinya mukadimah pi ustad. Sok geura Bu, nikmat geura wangsul ti dieu. Nikmat tuang naon hadirin yang dimuliakan Allah. Begini Pak ya, kita ngobrol aja Bu, karena judulnya juga simpel. Nya, hoyong gaduh murang kali nu saroleh. Nya, bae caroge teh soleh. Tuh kan alim, mata gampil ngagilekeunna kitu. Bapak hoyong gaduh murang kali saroleh Pak. Wios bojo rudet. Kan teu tiasa kitu. Da anger we nu pangheulana ditanyakeun mah eta. Mun budak soleh tanyakeun heula urangna kumaha. Maka inilah bedanya. Saya menerangkan di mana-mana. Sebelum menikah itu cinta namanya mahabbah.
Setelah ijab kabul itu namanya mawadah. Geus beda cinta. Memeh kawin mah mahabbah Bu, tinggal naon wae dikorbankeun, naon sababna da sieun putus. Begitu geus ijab kabul itu ternyata berbeda. Makanya kenapa ijab kabul walaupun hanya beberapa kalimat tapi itu merubah sistem semuanya luar biasa. Makanya ijab kabul. Orang yang ijab kabul itu artinya dia rela dan menerima pasangan Anda untuk diterima bagaimanapun kondisinya. Mata kena ijab kabul mah teu kudu nyambung. Teu kudu nyambung da ijab teh nampi kabul teh diterima, ijab teh memberikan sebuah apa? Pernyataan rela tidak menerima dia, rela diterima, itu ijab kabul. Naon sababna? Lamun ijab kabul kudu nyambung kasaru karunya anu naon anu bisu. Coba Bu, anu arapa peureup kumaha rek nyambungna? Coba kitunya ya. Abin ini madakna tuh kawin teh kudu nyambung wae ya, tidak ada apa, tidak ada dalilnya untuk nyambung, nggak ada. Kalau ternyata orang yang menerimanya telat nggak masalah. Nabi pernah menikah dengan seorang istri dan dia menikahnya diterimanya agak lambat, biasa saja. Kabayang kusim kuring lamun anu teu bisa ngomong cing kumaha kudu nyambung wae ya. Dan terbayang Pak, orang yang menikah ketika dia itu tuli teu kadeng rek nyambung kumaha, tapi ternyata seperti aturan kalau tidak nyambung seperti harus diulangi lagi, nggak perlu. Begitu telat diterima tempat nikah kamu tak bapak nu jenengan kemudian teh budak teh dakar ngahulengnya da poho da reuas mun nya dikitukeun. Nah begitu tetengin kedah nyambung jadi deui aya nu 10 kali teh jadi tungtungna si calonnya masa moal kawin sih. Ya itu kan kenapa ijab itu bahasa Arab, kabul itu juga bahasa Arab untuk mensinkronkan bahwa Anda rela menerima ini, itu aja gitu. Mau rela itu mau nyambung mau tidak ada masalah ya. Terjadilah proses kehidupan yang sangat luar biasa. Begitu dia itu sudah diterima, dia menjadi suami kita dan dirinya menjadi istrinya, perubahan luar biasa, drastis. Saya melihat hebat Allah mengatur hati orang yang tadinya mahabbah berubah menjadi mawadah. Tinggal kurang contohan kerbobogohan Pak ditajong calona ditajong keluar getih tina jempol digabruk. Aduh sayang kenapa ditajong gabruk dilet sabab non mahabbah nu eta mah mahabbah nah nepikeun ka diletak eta ya maafin ya aku tidak tahu sugan teh tidak diseureuleuh katanya tuh nepikeun ka enak sagala ge Bu keur mahabbah mah nya tinggal keur apel nyanak naon martabak roti bakar dibawa sate segala dibawa ni resep calon mitoha teh geus neng ieu mah picaloneun bager kieu sagala dibawa unggal apel. Begitu ijab kabul robah martabak leungit roti bakar ngelelep kamarana eueuh sate usukna we eueuh heura akhirna indungna teh nanyakeun heh tanyakeun ka si AA roti bakar jeung martabak memeh kawin kamarana ayeuna kerek 2 minggu leungitan ari pek teh salakina ngajawab bejakeun ka indung mani nu dagangna maraot tuh. Nah Ustaz biasa robi terus tadi aya ijab kabul terus aya ibadah geus beda sadayana. Ayeuna mah Bu tadi nuju ti kosewa wae terus kaluar getih dirawu digelong ku calon salakina siramona teh atau Bu geus kawin bojona karena susukan karena susukan ti kosewa nepi ngapan kieu cek bojona teh langsung boga leungeun sorangan kitu coba nah Ustaz biasa robah kieu kan tos mawadah ayeuna mah tos aya ibadah nah naon kira robah pokona mah sini tinggal ibu kersan kawin mah sarege salon salaki teh teu kadanguna naon teu kadanguna naon resep teh
sarena ge duh neng nih jempling cenah calon salaki teh bobo teh teu karaosna ni resep mamah manggeusna tong diganti deui alusna sarena we jempling ijab kabul kareke ijab kabul samiu tidinya sorak salakina kalaluar bancet bangkok belentung nah ieu jadi kieu jadi aneh kieu duh kasih mama da keur bobogohan mah tara kasangu ya teh. Tah eta Bu, kuncinya di mana Pak? Perubahannya dari mahabbatan menjadi mawaddatan. Kenapa? Karena mawaddah dibangun oleh ijab kabul dan itu terjadilah perubahan sistem. Perubahan sistem. Nih, hoyong baso, hoyong batagor, tinggal ditawara. Ah moal warareg ngadak-ngadak beuteung ti warareg. Padahal punya nggak kawin malah lapar wae. Nah, dikira bobogohan hambi ali maksudna warareg wiosna. Atuh wios sok meh hoyong naon we sok cenah. Moal burung dipangmeserkeun sok. Wah, nepikeun ka balon atuh balon. Balon ditawasa. Ali mah cenah balon isina kos budak cenah. Wios sok cenah daripada teu naon cenah. Tinggal Bu. Si calon salaki kumaha bah sagala ditawaran, si calon istri ngadak-ngadak sagalamu. Da sieun terjadi sabab lamun kapangi segala daek bisi terjadi nyerawog ieu cenah. Akhirnya apa Pak? Ijab kabul beda deui. Sok tinggal hoyong baso cikanya dahar. Bieu dahar semua ujung hoyong baso engke deui cenah. Atuh hoyong batagor entoh nugikeun ka sagala ulah atuh balon. Ari mah cenah balon keur naon kos budak cenah. Ari keur bobogohan ditawisan nah api balon. Ya, tinggal Pak, perubahan ini karena ada kata kuncinya mawaddah. Ijab kabul anu ngarobina eta. Jadi ku ijab kabul mah aduh ya Allah hebat sadayana. Ya. Makanya poru ataupun apa formalitas hidup kita itu bukan diukur dengan itu saja. Bagaimana kita menciptakan suasana. Tetapi yang paling pokok adalah bagaimana kondisi rumahnya dulu. Kena budak menuturkan engke mangan kondisi rumahnya seperti apa. Kenapa? Karena rumah yang bagus tidak menjamin bahwa di dalam penghuninya juga bagus. Tetengah jamin. Sugan Bu lamun ayeuna Pak agreng gimana jerona araragreng malahan saya bertemu dengan orang yang dia itu sagala teu boga tapi budakna balalager saroleh tuangna ge koreh-koreh cok dugikeun ka kieu hari bapak kana naon mulungan sampah na Pak Ustaz hari mama di dieu we aya tapi budakna teh dipiwara tara ngalalawan balalager lamun hayang jajan disebutkeun teu aya ceuk indungna atos we budak teh caricing. Berarti ini yang menjamin orang baik itu apa? Karena bagi saya bukan bangunannya, tetapi apa? Di dalam bangunan itu isinya siapa? Begitu aja. Jadi rumah itu oleh Nabi digambarkan ada beberapa tipe rumah yang akan mempengaruhi terhadap karakter. Jadi engke Pak, imah nu kumaha wae engke jerona ngadidikna kumaha engke karakter bakal kalaluar. Karakternya bakal seperti itu. Pertama, ada rumah dengan tipe dan model hotel. Gimana hotel? Punduk. Hotel itu gini, semua fasilitas difasilitasi, betul kan? Urang hoyong naon we aya di hotel. Hoyong lalaju TV tinggal jetrek, hoyong ngagoler kasur atau aya. Semua difasilitasi, pelayanannya terbaik dan tidak ada di hotel itu tidak apa atau ingin apapun tidak diberikan. Tetapi keluar dari hotel dia akan hidupnya itu ketika dia segala difasilitasi maka orang itu kemungkinan si anaknya akan berbeda. Naon sababna? Si murang kali bakal keluar anu sagala dibikeun mah anu sagala dimomoy mah biasana si budak teh moal kuat mental. Engke dina hiji waktu indung bapana aya dihanap si budak moal siap. Kenapa? Karena biasana aya. Kenapa? Karena anak yang dibangun seperti hotel itu tidak akan menciptakan anak yang bagus. Matak ibu teu sakabeh kahayang budak kudu diteduna. Sabab engke aya kahayang budak anu si budak kudu diajar ngadoa. Kenapa? Karena engke bisi kadituna si budak dimanja. Kalau anak dimanja cenderung dia melawan. Begitu. Eta hotel namanya. Ya. Segala aya
budak hayang ieu golosor, budak hayang ieu golosor, budak hayang ieu golosor kade. Bisi pedah urang aya lain, tapi didik heula kumaha. Malah saya mengajarkan kalau anak ada keinginan sesuatu minimal si budak senang ngadoa heula ka Allah. Tah hotel namina. Sering ka hotel? Ya? Tara pangen ngaharulang. Nya hanya gitulah pokoknya mah hotel mah gitulah segala kahoyong aya nya difasilitasi begitu. Kemudian yang kedua ada rumah seperti rumah sakit. Ada rumah sakit kumaha? Lah? Henteu teu garing kabeh. Di rumah sakit aya nu sarehat aya. Ya, di rumah sakit ada dokter, ada perawat, kemudian ada pasien, kemudian ada orang yang menjaga, ada siapapun, semua tidak semuanya sakit. Di rumah sakit berkumpul orang-orang sehat dan orang-orang yang sakit tidak ada masalah. Tetapi di rumah sakit antara pasien dengan yang mengobati seringkali dia itu adalah tahan harga. Asna dokter lamun teu aya abdi, pasien moal payu. Cek dokter lamun teu aya abdi, cenah pasien moal diubaran. Dua nana bu tinggal saling memiliki jasa. Senang pasien lamun teu aya nu garing moal payu, cek dokter lamun teu aya dokter senang moal diubaran. Dua-duanya merasa punya jasa. Padahal semuanya apa? Tidak perlu seperti itu. Anak yang ternyata bapak-bapak ibu lahir dari seperti rumah-rumah sakit itu akan melahirkan apa? Nanti dia masing-masing mempertahankan ego atau dia itu apa? Karena merasa punya jasa. Akhirnya dia ketika ada sesuatu kan baik dan geus ayeuna mah diubar geus eta mah rek cager rek henteu kan seperti itu. Akhirnya anak pun sama nanti ya ari budak pinter tinggal diaku ku dua nana pak eta cenah tinggal di turunan mamah mah palinter cek bapak naon ti bapak bercan pa budak belet ti budak saha cenah ieu teh. Ya isna ieu pak budak turunan satu cenah budak ini bulat-bulat teh. Duh ka ti mama ti bapa mah tinggal di sana jara radi jelemana. Ti mama tinggal ieu nu jara radi tinggal bu. Itu artinya apa? Dia merasa ketika anak ada masalah lepas. Ketika dia ada anak itu hebat, diaku ku duanana. Padahal rek aya masalah, rek hebat duanana ge eta teh hasil urang. Da dokter jeung pasien ge sami atuh bu. Nya pedah kabeneran pasien gergering dokter nu sehat nanya dan juga bisa ditibaliknya biasa dokter bisa saja dia sakit bu dan dia akan bertanya kepada dokter yang lain matak sursimpun aya dongeng nu teteh ibu-ibu ma kunaon aku mah dokter we mun ma kunaon ka dieu eta sur dokter abdi kunaon mate nyeri naon eta dokter nu sakola da mama teh sakola cing saur dokter abdi kunaon ka dieu ari mate kunaon atuh ka dieu diubar teh sugan atuh nyaho mate ka dieu teh rek nanyakeun kunaon emak lieur dokter sarua jeung pasien dokterna lieuran teu nerangkeun naon panyakitna pasienna ge sarua ego akhirna cek dokter teh untung dokterna pinter tama obatna obat naon dok kumaha emak we sok we bae cagerek moal kumaha emak we bongan teu nerangkeun kan begitu diterangkan kenapa ibu kesini kenapa bapak kesini ini dok saya sakit tuur oh iya nih obatnya kenapa ibu ya sakit kepala oh tinggal ayeuna mah punten bu nyeri mastaka we panyakitna geus opat lamun nyeri mastakana di payun eta teh beda gangguanana jeung nyeri mastakana di dieu beda gangguanana lamun di payun saurna lambung lamun di gigir limpa lamun di dieu liver lamun di tengah ini jantung kalau di belakang ini kolesterol terus beda mata tinggal bojo lamun nyeri mastaka nyepeng mastaka belah mana nya tapi lamunnya kelanana kabehanana sirah teh eta mah teu boga duit jadi kieu oh eta teh boga duit eta mah jadi nyeri kabehanana jadi we jangar ya kenapa bapak ibu karena kuncinya adalah jangan dimanja dan jangan ego udah orang tua yang tidak ego dan orang tua yang dia itu tidak memanjakan nanti akan lihat nanti anaknya bakal seperti apa itu yang kedua. Yang ketiga saya nyambung dulu rumah tangganya dulu bu tipe rumahnya dulu nanti ya. Nanti kalau sudah nanti tipe rumahnya Bapak Ibu ketahui, nanti akan lihat anaknya seperti apa. Kemudian yang ketiga ada rumah seperti pasar. Al baitu kasus. Kumaha? Nah?
wengi ngatiseun manya haban ramenya aya waktuna pasar ge jadi wengi begitu jo langsung maghrib tiseun saur rame. Tapi di pasar ada pedagang dan pembeli yang sama-sama tahan harga. Ya, dia tahan harga. Kalau yang itu merasa dijasai, kalau yang pasar itu tahan harga. Sabaraha, Pak? 10.000 moal 12.000 10.000 cek nu dagangnya 10 mah yang 12 ini arik mah dibere 10 hilah yang 12 pokoknya mama sokna arik mah batur mah nawar leuwih leutik arik mah leuwih gede kan bae keur loba duit eta Pak dordar cek nu dagang 10 cek nu meuli 3.000 10 3.000 tahan harga dua-dua tegang. Di rumah kalau saling dia itu ya masalah bapak lain, salah mama, salah bunda, bukan salah ayah. Nih nanti di dalam rumah seperti itu akan melahirkan anak-anak yang broken home, teu betah di imah dan di jerona atuh tegang wae ya broken home teh teu betah di imah. Jadi ibu tinggal lain teu sagala teu aya di jero imah. TV ayah tinggalinnya tempat ulin ayah di jero tuangan kumplit nah budak gitu cing kalulinting di luar gerak balik TK imah teh jam 12 jam 1 karena apa? Karena di dalam sudah tidak nyaman ada kemungkinan dia broken home dan ternyata yang broken home-nya saja bukan anak ternyata istri dan suaminya pun itu ternyata broken home imah na badag tapi tara aya usia salakina jam 1 na mejo istrinya jam 12 karekjo budaknya jam 2 imah teh kosong we di jero teh ya malahan aya imah ukuran 3 ka 4 tapi kala luar ngubek we didinya nepikeun ka pitut wae useuh kadenge tapi kan araya wae nah itu mah atuh teu baretah tah teh pu ieu teh disebut teh rumah seperti pasar al baitu kasub ya saberiji 3 4 kalima 4 al baitu ada rumah dia itu kal maqabir seperti kuburan kumaha nah di jero aya ngalobrol tuh kuburan di jerona aya caricing nyage maot nanti direnengkeun salaki jeung pamajikan direnengkeun ngobrol tuh sababna rumah seperti kuburan artinya tidak ada komunikasi teu aya ngobrol pepeulieun matu engke bu jeung salaki teh atuh bakal dipisahkeun dina jero kubur mah ngobrol atuh keur rumah tangga mah ngalobrol atuh nya da engke ge bakal teu ngobrol sorangan ke di kuburan ieu mah nya di dunya nya di rumah tangga tara ngobrol engke di kuburan tara ngobrol jadi doba rugi 2 kali kita ngadareuyeun geus salaki asup ka dieu ieu ka dieu kitu we tapi orokan wae dikersakeun tara ngobrol tapi orokan wae budakna 8 kumaha nyieun cing teh nya kenapa? Karena Ustaz saya bikin anaknya silent tanpa ada suara ngobrol atuh tah komunikasi yang harus dibangun kenapa? Karena anak juga kalau lihat orang tuanya komunikatif itu akan beda resep aya naon komunikatif tapi begitu ngabaretem juga tidak bisa dipercaya naon sababna di jerona ge ngabaretem nah haruleng gerak ieu coba gerabunya ngariung 2 jam araranteng we ayeuna budak anteng bapana anteng indungna anteng 2 jam 3 jam araranteng we kieu tinggal laleo si ka kasur sarare isuk teh kitu deui cing atuh anu ibu-ibu teh gitu dijajabkeun ku tukang ojek ma atos dugi cenah ujang 5.000 deui
Nah masih 5.000 teh jangan resep jeung ujang mah ngobrol gitu. Unggal poe lamun di pasar ditambahan 5.000 naon sababna ngobrol jeung tukang ojek. Tinggal. Kenapa? Orang berani untuk apa Pak? Orang berani untuk membayar untuk ngobrol. Karena apa? Karena ternyata komunikasi itu dibutuhkan. Nabi Ibrahim ada apa-apa pun dia selalu berkomunikasi. Maka anaknya bagus. Begitu mau disembelih anaknya dibawa komunikasi. Sok ayana naon teh obrol ke. Nya, obrol ke. Pak, bade di mana meser bumi teh? Ah, mangga we sok kuma ibu, kuma mama, sok lah. Bade di mana? Bade di real estate, bade di regensi, sok. Jung pilih we di mana ku mama. Aya apa duitna? Eueuh. Maksudnya cirian we heula. Eta Bu. Salah pemajikanna teh. Abah we nyirian, aya 15 tahun nyirian imah jadi. Ya, tapi kan minimal ngobrol ya. Minimal ngobrol heula. Alhamdulillah dicanak ngobrol. Pak budak murang kali cenah teu damang bawa ngobrol, ieu ngobrol. Kenapa? Komunikasi itu adalah salah satu jalan untuk membuat kita si anak juga bakal bagus komunikasi. Punten punya Pak, kan beda. Hari di dieu mah insyaallah. Bagi pemirsa dimanapun yang menonton tayangan ini, ternyata Allah berkomunikasi dengan hambanya. Hampir semua ayat itu adalah bahasa komunikatif. Tidak ada ayat yang tidak komunikatif dengan apa? Dengan hamba-hambanya. Semua dikomunikasikan. Kabayang Bu, lamun aya nu dagang teu komunikasi. So, moal payu, moal. Ieu teh tukang naon teu puguhnya. Rek dicalukan tahu bisi dagang orai. Ya, ari dicalukan musieun salah ieu teh nya. Ari teh dicalukan urang teh butuh ngageuleuyeun we nu dagang teh nyarita. Teu make tulisan atuh lamun teu nyarios teh atuh tulisan dina wadahna teh ieu teh naon jadi jalmi teh apal oh ieu tahu tuh ieu mah nyarios henteu ditulisan teu ngaharulang we ya icalan naon ah mangawe bade meser naon begitu nggak bisa seperti itu. Saya juga Bu, kalau ternyata tidak ada komunikasi tidak akan jalan. Kabayang teh ustad begitu tampil ngahulek 2,5 jam aya ilmuwan moal karena apa? Ada bahasa komunikasi. Ibu, bapak, anak, otaknya akan sedikit bagus kalau lihat orang tuanya komunikasinya bagus. Itulah rumah seperti kuburan. Ya. Makanya kata Rasulullah, rumah yang tidak dibacakan Quran itu seperti kuburan. Karena apa? Karena di sana tidak ada komunikasi. Dan kita harus membangun seperti itu. Kemudian yang selanjutnya nomor 5. Ada rumah seperti madrasah, seperti sekolah. Al-baitu kal madrasah, rumah seperti sekolah. Bagaimana sekolah? Sekolah ada guru, ada murid, ada nasihat, ada pelajaran. Tetapi ternyata lepas dari rumah itu si anak tidak menganggap itu gurunya dan guru itu sudah merasa sudah melepaskan tanggung jawabnya. Ada rumah Bu di imah we eta teh tanggung jawabna teh lepas di luar. Budak aya masalah di luar, orang tuanya melepaskan diri. Itu berarti rumah seperti sekolah. Ya, di sekolah ada Bu, di sekolah ada komunikasi, di sekolah ada apa? Ada ilmu, di sekolah ada nasihat, tetapi di luar sekolah tidak merasa bahwa dia itu adalah keterikatan. Ibu itu senada aya murang kali sena kelas 5. Nah, ibu sanes guruna, senada guruna teh di sekolah. Dan di luar mah eta mah tanggung jawab kolotna. Nah, seperti itu sekolah. Engke Bu aya si murang kali teh Pak. Murang kali teh sapertos sekolah. Di bumi dia itu dia merasa dibimbing. Di luar ketika ada masalah dilepas oleh orang tuanya. Dan yang terakhir al-baitu kal masjid. Nah, inilah yang disebut dengan takwa. Hari di masjid kumaha? Bu, ka masjid kumaha? Cobi. Nya, urang terangkeun. Beli engke tinggal, murang kalihna bakal kumaha keluar di masjid. 1. Masjid itu selalu bersih. Berarti anu bersihnya. 2. Di masjid itu selalu ada tempat orang mandi. Selalu ada orang untuk apa? Bebersih, tempatnya. Kenapa? Karena masjid nanti bakal ada orang yang sholat itu kan harus bersih dari wudhu. Coba Bu, di masjid bumi sapertos masjid aya nu bebersihna. Masuk masjid ada apa?
aya doa. Lebat ka masjid tinggal sampean katuhu didoakeun Allahumma ftahli abwaaba rahmatika. Lebat ka bumi nu siga masjid, begitu bapak datang, ibu datang, budak datang, buka panto assalamualaikum. Ayeuna loba budak asup ka imah lain assalamualaikum tapi pantona ditajok. Jebret ka pantona. Inung bapana di jero gepek. Bapak ieu saha asup saha? Buah bangsa. Tinggal itu lain mah budak kurang kunaon atuh si ate cenah asup ka imah teh nang tujang tajong kieu duka atuh mah teu apal bapak kitu ga kunaon ieu teh jung tanya embung sieun tingali rek nanya kumaha ada budakna ge asupna ge najo begitu ka asup najo bu begitu dia itu nutupin jepret inung bapakna di imah gegepega ku ngapoe lamun budakna kaluar jeung asup ka imah lila serangan jantung. Karena apa? Karena seperti itu. Maaf ya, malah ada anak yang dia bapak ibu, dia bawa kunci sendiri karena takut kalau dia datang dan keluar ketahuan oleh orang tuanya. Awak nyelamat bawa kunci sorangan budak, ngieun ngaduplikasi supaya apa? Kalau saya pulang ke rumah, bapak saya tidak tahu, ibu saya tidak tahu. Begitu saya keluar, mereka pun tidak tahu. Ieu aya naon di jero. Bade soleh kumaha atuh. Da kondisinya juga sudah seperti itu, tidak nyaman seperti itu. Akhirnya lebat ka masjid aya doa. Buka panto. Assalamualaikum. Marahmah. Di mana teu aya jasahage? Di bumi eta aya malaikat anu ngadoakeun urang. Leres. Nikmat dunya. Tinggal Siti Fatimah lamun Ali upami Ali keluar di mana wae anjeunna mah tos nagog dina panto. Begitu Pak Asi atau Pak Rasul ataupun Ali atau pulang, Siti Fatimah yang membukakan pintunya dari dalam. Bari Siti Fatimah teu acan gaduh HP. Jam berapa Ali pulang ke rumah itu belum tahu, tapi begitu datang itu sudah dibukakan karena Siti Fatimah secara feeling dia udah tahu bahwa suaminya akan datang. Begitu dibuka teh Siti Fatimah marah main. Tah eta bu, urang lebet ka masjid nya ge teu aya jamian di lebet tapi malaikat tos ngantosan Allahumma ftahli abwaaba rahmatika. Matak Siti Fatimah mun sumping Ali pangpayuna ditaros kieu, ma ilmuka min nabi. Hari ini kau dapat ilmu apa dari nabi? Itulah hebat. Urang kan mun saroge sumpingnya. Buka panto, Pak, teu ngajingjingna naon. Ya, beda saeutik. Peragi kitu Ibu. Hebat nah. Lebat ka masjid. Punten. Di masjid aya nu pasea. Nah? Ya. Can kacaricakeun di masjid Bordan. Nyage salat beda. Nu ieu salatna kikieuan. Nu ieu kieu. Nu ieu aya nu kieu. Jala we kabehanan. Tara sugan anu kikieuan nya pasea jeung nu teu kikieuan biasa. Keun we nu penting mah engke argumentasikeun ilmuna. Keun we keur salat mah teu kudu pasea. Beres. Sugan aya bu anu keur kikieuan ditewak. Kudu belah katuh sendal utek-utekan wae. Ditawak belah katuh udah tengenahnya ya kikian wae. Nang ku sabab tengenahan sugan teh nu kenca sarua, nu kenca sarua. Pindah ka kenca ka dia. Utek-utekanna ka belah kenca. Teu nyahoan gigireun ge sarua, tewak deui. Tunggu teh bisa naon tar curugna dicekel kuduaan. Nya, akhirna ku sabab keukeuh hayang utek-utekan pindah kana mastaka atahiyatna kikian. Pokona mah abdi mah asal bisa atahiyat we cenah kikituan. Enggak ada, Bu. Enggak ada, Pak, yang seperti itu. Jalan we. Sabab kenapa? Karena di dalam masjid ada rahmat. Di masjid ada apa? Ada imam kan? Ada imam, ada makmum. Di rumah tangga ge kudu aya imaman atuh cing jelas saha imamna. Tapi lamun aya ibu nyage istrina S2 S3 wayahna keur salat mah imam kudu salaki. Tong hoyong janten imam istri mah naon sababna? Karena walaupun istrinya pendidikannya tinggi, wayahna imaman malah laki. Da leader itu harus suami. Walaupun suami kita pendidikannya lebih rendah dari kita, wayahna dia menjadi qawam. Engke di mana waladolin aminan ku ibu. Ulah kieu imam waladolin urang teu amin. Nah ibu teu amin. Asnada pun lanceukna SD abdi S2. Enggak bisa, Bu.
Nanti Pak nggak bisa seperti itu. Kita aminkan dia. Tinteng bagus. Imam dituruti, ditaati. Begitu nanti dia ruku, ikut ruku. Begitu dia sujud, ikut sujud. Sok insya Allah. Begitu salam, bareng salamna. Beres sholat, ngadoa babarengan. Itulah disebut dengan barokah. Engke keluar di masjid tara anu pase. Keluar di masjid jami. Katinggal. Bersih katanya. Murang kali bakal soleh. Lamun jero imahna seperti masjid, aya doa, aya imam, aya makmum, ada ketaatan, dia dibersihkan di dalamnya, saling menghargai satu sama lain, memperhatikan apa yang kurang pada dirinya, dan saling menutupi. Saya yakin gitu engke budak keluarna bakal beda. Tapi lamun di jero aya nu pasea, di jero aya masalah, moal tiasa. Cobi. Lamun imam jeung makmum pasea, imam hayang maca qul huwallah, makmum hayang anas. Tamat moal sakot ieu bersolatna. Moal berjalan. Itulah Allah. Makanya masjid sebagai gambaran rumah yang terbaik. Disebutnya Baitullah. Tos gitu heula, tong panjang-panjang teuing. So, patarosanana di dieu. Rumah tangga yang takwa akan melahirkan anak yang soleh. Kesimpulannya adalah bangun dulu rumah tangga kita seperti masjid. Insya Allah, engke barudak nu kaluar tidinya teh balager sakitu. Aya ilmu, leresnya di masjid banyak. Aya ilmu, aya nasihat, gitu we. Di masjid aya tua. Aya kenceleng ngangkleng asian ku urang, elmuna aya kenceleng na hirup kitu di masjid. Eta Bu, mata ngadoa ka Allah. 3 poin terakhir dari saya. 3 poin ya. Untuk supaya mudah-mudahan kita kembali dari sini, rumah kita diperbaiki sistem manajemennya. Entong ngaromak imah, ngaromak jerona we. Bisi teu boga duit keur ngaromakna. Kana nu aya we heula. Ayeuna mah jerona heula we robah. Kana imah mana nu kitu kana Bu. Rumahnya biarkan aja dulu bangunnya seperti itu. Punten Bu. Kalau di dalam sudah tenang, bangunan itu akan bagus dengan sendirinya. Kartos teh. Sok sakali deui. Ieu kunci nya, rahasia tong dibeja-beja. Pak, lamun dilebetna tos tenang, rezekina gampil sakitu. Bade ngecet, bade ngabangun. Tapi lamun dilebetna rudet, nu aya ge bea. Nu aya ge mobil diica, tanah diica, ieu diica, naon sababna? Rudet di jero. Tapi lamun dilebetna tenang, naramihan rasa. Nya, motor namihan, mobil namihan. Nah, asna dibabari cenah. Padahal teh kan tenang. Pan aya Qur'an. Walladzi anjalas sakinata fi qulubil mu'minin liyajadadu imanan. Lamun jami geus nambahan sakinah ku Allah liyajadadu ditambahan sagalana. Budak soleh rezekina gampil, geura sok usahana maju. Lereskeun heula we di lebet eta nya. Doana hiji Ibu. Ya. Allahumma ini ya Allah, aku berlindung kepadamu min ilmin layan pa'u. Allahumma ini a'udzubika min ilmin layan pa'u. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari ilmu yang tidak manfaat. Diterangkan ku ustaz iraha wae ge Bu anger we, lamun ilmuna teu manfaat moal jadi moal. Kuncina tidinya. Yang kedua, wa min qalbin la yakhsha. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari hati yang tidak khusyuk. Sabab rumah tangga lamun hatena teu khusyuk bakal masalah. Kudu khusyuk rumah tangga. Nya. Nu katilu wa min da'watin la yustajabalaha. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari doa-doa yang tidak diijabah. Sok eta praktekeun di bumi. Insyaallah mulih di dieu salajengna rumah tangga urang bakal ngalahirkeun urang kalih saleh. Apa teh? Sok sakali deui. Cung tos apa? Neng apa? Atos rumah tangga? Nya, nikah deula nya.
Apa nih Bu? Apa doa nu namanya bade dihadiahan ku panitia tuh tinggal tuh seueur itu seueur door prize aya 2000 door prize nu hadirna 800 jadi 1200 biasa kene. Ibu apa Bu? Doa nu namanya apa? Cung nu apa? Neng mah wios datos apa ada pinter neng. Nya. Ibu-ibu ngaharulang kan baik apa kabehanana mah teu erat deui. So bisa kali deui. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yakhsha'u wa min da'watin la yustajabalaha. Sakitu simpel. Nya. Mak nuhun mak dama eta apal mak? Alhamdulillah. Nya. Wios mah teu apal. Tong bujang-bujang mati nganu aranum ge, Pak. Nya, sakali deui Bu. Sok mulih ti dieu. Minimal mulih ti dieu, wangsul ti dieu, apa doa eta? Sok sakali deui. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yakhsha'u wa min da'watin la yustajabalaha. Beres. Nya. Apa? Teh kumaha atuh? Ari ibu karuang naon teh Pak atuh? Nya. Karuang naon itu nya harare apa? Ya. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari ilmu yang tidak bermanfaat, dari hati yang tidak khusyuk, rumah tangga dan dari doa-doa yang tidak diijabah. Begitu doanya. Tos we eta. Tapi lamun teu apal bahasa Arabna, sok ku bahasa Indonesia we. Nu tadi apakeun. Apa lain mah? Anu apa, Pak? Tuh, sarua geuningan. Wios lah teu naon. Boleh ti dieu mangga Bu. Tos sakitu ti simkuring, tong panjang-panjang teuing. Jadi rumah tangga akan melahirkan anak soleh kalau di dalamnya kita memanage supaya seperti masjid. Insya Allah, usah doakan semuanya. Rumah tangganya sakinah, mawadah, warahmah. Anak-anaknya soleh dan soleha. Dan insya Allah, anak-anak kita dipertemukan kita nanti di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira itu aja. Terima kasih Risalah TV, kemudian Al Hidayah, Resepson, semua yang sudah mendukung acara ini, semua DKM yang ada di daerah ini pun mudah-mudahan semua kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selamat bertemu kembali insyaallah dengan saya di tempat yang lain dengan judul yang lain. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.